Gimana kesurupan itu mah Ani? Juri kesurupan juri. Tanya we atu, kan mana yang sesama juri? Sama nih. Di mana? Di wetan, di kidul, di kaler, di kulon. So, hangon. Assalamualaikum Pak Kiai, abdi teh hoyong diajar bener, abdi teh hoyong jadi jelema bener, anu gaduh tuntunan, anu gaduh dalmu, anu apal salah jeung benerna Pak Kiai. Heueuh atuh jang, syukur sok atuh ayeuna mah sing jadi jelema anu berguna. Meh teu hayuk wae dipandang sebelah mata ku kabeh jalma. Ti ayeuna maneh geura kretegkeun naha teh buktikeun bahwa omongan nu geus nganyarikeun hate maneh jadikeun motivasi jang jalan kasuksesan maneh. Kemudian setelah Andri menjalani kehidupannya bersama sang kiai, Andri berubah menjadi lebih baik dan menjadi seseorang yang sukses. Ia berhasil meminang sang pujaan hati dan melangsungkan pernikahannya.